Sok emut zaman kapungkur zaman Pajajaran murbang zaman pajajaran murbang. Sarepna lebah labuan pamayang murubah sisir layarana sebeleg pegan hidung dina latar kuning layung keremejehna jadi pur ngempur luhureun laut Gusti di Karawang ku kalangkan poe ngaheuleup ka peuting geus reup-reupan geus reup-reupan kalapa antai-antai nyuk truk karung melaban tarbirit leuwih pentasan birit leuwih dapur pentasan. Kajeng teuing da geus nepi geus nepi katitis tulis geus ninggang kakulat canggem sakieu kadar pangeran topek rombeng diri kuring sasewi man waktu bacenah geuning jangkung jadi dicai sadalah dikumahakeun geuning sadalah dikumahakeun.
cahya leta lilisan asa memoncorong cahaya panon lumulus cahaya panon mugi jadi di badan abdi gebrai caang di tukang dihareup ngempray di luhur dihandap Allahumma jahan cahya sajati jatining raga toya mijil saking prangwong tinalangan ampel gading ampel gading toya mijil saking prangongan tinalangan ampel gading iline andratauning sarake sekari kulumus gepas kastori kungkung melengkung langit teja maya katon kungkung melengkung ing langit teja maya katon sang Arjuna